Ya, maona naon. Kang, aing main naon itu tiluan ka dieu ka dieu wae ih. Naon? Kenaon isuk-isuk di dieu atuh. Nyusu. Tuluy kata nyusu kuat kalangan kieu maona. Lubang cai sumur saat diinuman si Abah. Pam. Oh, saat euy. Digilir wae nya. Heeh, ah. Dicandung meureun ku pam. Heeh. Ayeuna bagian batur encan bagian maona. Heuh, aing mah bagian jadi nyusup kieu aing bangsat. Kalau jelema susah pan aing mah heuh emang susah. Meureunan eh. Rek naon sia ka dieu ka dieu wae. Lain arek neangan bidadari urang teh nu keur mandi we ge sugan aya. Pek teu pake jeung maona reuas urang. Aing bidadari mah meureunan sia mah. Matana buka atuh urang. Aing teh geulis. Eh, Ai panya urang teh naon keceplak kecepluk keceplak kecepluk. Anu kan naon atuh ku sia naon. Panya teh bayawak mah. Sia mah aing mah lain bayawak sia teh. Naon atuh? Waya. Maksudnya ih kupiluan wae ih. Ari emak keur naon dia keur ngapageran nu ngusip sugan. Aing mah nyeuseuk. Wah, bohong. Henteu. Ah, bohong. Henteu pihak ngapageran ku anu piraku daekeun jeung ka urang. Anu ngusepnya? Oh, itu ning teu nu ngusip. Wah, pura-puranya. Apa oge. Oh. Jadi bejakeun mah. Eh, lah atuh. Ooh la la. Eras teh mau teh ka sekolah. Aing ngusep ah. Tapi raku geus sok punungan gitu disamperkeun ke urang teh. Ah, yang mana da aing kanyahoan aing. Aing mah nyeuseuk niat ge. Oh, kanyahoan mah aing ngapageran nu nguseup. Ah, Jadi we rek balik. Wow. Kira ke. Ah, sia. Terus aing mah balik ah. Atuh gae balik mah ayo ayo dijajab. Ayo siap mah rek balik. Sia naon nu teu we aing. Ayo, arek ngapageran nu nguseup. Wah, bohong. Nutur-nutur wae ngerang-ngerangkeun aing wae sia mah. Ongko biar rek balik cenah. Balik. Ieu saha eta ngakoroan. Wah, bohong. Ah. Tuh aing mah. Aduh, beja-beja ye. Aing geus ah. Beja-beja. Tanyakeun we teu percaya mah. Nya mak mah ada getano nguseup-nya. Kira aing nang balik ka itu. Tah tadi ge mang ieu teh ningalikeun we nu nguseup bari nyeuseuh teh. Henteu, sumpah teh henteu dek beunghar aing mah. Leungeun ka mana? Panon ka mana gitu. Ah, sia mah nyieun wae gosip. Teu percaya mah tanyakeun we urang mah henteu. Heeh nya mang. Eh, Bohong tadi ge ka amang teh ditu ngan ngan kelet kelet ngaliekan wae terakan sagala ka amang teh. Ulah dibeja-beja. Tungtung nama nyamperkeun ngalenean sagala. Ah, Pokok boga hate tuh nya ngarti ka ngabareok diseret-seret. Aing ah. Aduh. Wae ih. Bukti eta mah bukti. Ih. Aduh.